Sampurasun baraya saung waeng daraut urang ngadamel mata wayang golek satria. Tah baraya urang coret heula atanapi urang garis heula ieu pimataeunana. Tah sing saimbang lajeng urang eksekusi, urang tuturkeun ieu garis-garis anu parantos dijieun tadi, urang keureut, urang raut tah ieu pimataeunana. Teu kedah gede-gede baraya mata satria mah, da kedahna mah sipit kitu ai wayang satria mah. Janten teu tebih-tebih teuing tina wayang purwa kitu klasik, satriaan teh da seseueurna sipit kitu. Janten benten sareng purwa ponggawaan kitu atanapi purnana oge kitu. Nah, rada ageng gitu si socana teh ari wayang ponggawaan mah tah terkhusus satriaan kitu janten nya urang sipitkeun weh kitu janten alit wae panona tapi kedah saimbang oge kitu panginten kedah tiasa naon manteskeun baraya. Tah janten nyoksrokna teh rada jero kitu nya supados henteu katawis belo. Upami urang kurang nyoksrok ka jero pimataeun satria mah da engkena teh bakal belo baraya janten kirang kumaha nya kirang kaanteur kitu karakterna teh. Tah pentingna naon disebutna nganteur karakter teh dina ieu baraya kadang-kadang dina panon oge mewakili pisan nya, menentukan pisan da dina jelema oge da kitu, sorot mata jalmi mah teu tiasa ngabohong gitu, kitu oge dina wayang panginten. Tah ayeuna meureunan urang kana halis kanu sanesna oge kana pipi-pipina oge sakantenan urang babad baraya upami teu acan mantes mah. Tah tah kieu baraya ieu teh metode kuring tangtosna oge benten-benten nya baraya, benten-benten metode benten-benten jalan kitu nya. Tapi sanaos bari kitu teu nanaon lah, anu terpenting mah hasilna kainya keneh kainya keneh kitu baraya. Tah teras meureunan urang sok-sokan urang leucirkeun oge anu masih keneh katinggal kembu atanapi kebi si pipina teh urang raut baraya panginten upami gembil teuing mah kirang kumaha nya upami satrian mah kedah kasep kedah ganteng kitu. Sanes cabi mun ayeuna mah kitu janten teu kembu teuing tah. Tah kieu meureunan baraya kirang langkung nya tah kin urang sepil urang caketan kirang langkungna mah sapertos kieu tah. Kin urang lajeng kana ngabolongan gelungna baraya da teu acan dibolongan ieu teh antosan baraya hatur nuhun cag.